Neng Resi. Gimana A'a? Rencangan atau A'a? Anaki. Rencangan. Kumaha mangga mangga. Ini dia rencangannya. Lamunan. Kuma. Daun kelapa ayah nu paling dipi. Ayah pangkeren rombong. Tengah bohong, tengah bohong. Sok halang. Daun kelapa. Oba. Nu oyang kat debak angin. Cianjur mangga majeng kapayun. Alah. Sudah kupainah. Kawas kupana nulawas ilah. Tobat mani meriding kuring. Kasawadei nimbongan dei asihmu agan nu teka honta dinalamuna. Kumaha cenah deui cu? Mun asik manehna kiwari aya gigireun. Meureunan hati moal teh kiwur dirungrung ganerung. Atuh kamana keluarga besar Cianjur, keluarga besar dari Banjarharjo. Barangkali mau tulis lagu boleh ditulis aja ya. Manehna kiwari aya kikireun meureunan hati moal teh kiwur dirungrung ganerung. Atuh kamana naha di mana ukur Mama Hajatnya ajakin bapak tuh. Ini menik
panggung luas gak ada yang joget. Habis ini ya Pak. Terima kasih. Munasik manehna kiwari ayah kikire merenalah hati muata kiwure dirung-rung ganarung atuh kemana nah di mana ukur ngolebat dinalamuna dinalamuna DJ Boy Asik unggal tempat tos di papan manehat tanya ngitan lamuna dadah-dahing anaknya unggal tempat tos di papan menemak tanya larakan unggal meja luka tempat di jujur ngitan lamuna. Aduh. Mau Papa Tong? Mau lagu apa?